Alhamdulillah, Kak Boy. Alhamdulillah, Pak. Kualitas biasa nyaksin ini namanya lagu-lagu Sunda. Farira, mantap. Ini acarana Sunda Musik Ngajampari. Sapanginten, Kang Opem Mirsa Jampari di mana wae ayana. Khususnya para seniman seniwati nu aya di Jawa Barat. Pokona mah Abah ngawilujengkeun, mudah-mudahan sing sararehat. Amin. Sing seur jobna. Amin. Nah, salam-salam Abah pangenten kanu tos promosi di Sunda Musik Ngajamparing. Ngatur penuhun. Ya, mudah-mudahan sing ngalanjeut. Sukses. Pangenten Kang Neng Erna oge biasa Neng salam-salam. Biasa asik. Kata abi ge bade salam-salamnya banyak. Salam-salam. Kangge keluarga lawa ka riweuh. Oh ulah mak aku ato ieu teh. Aduh atas sekali. Tong mah salam-salam ka Kang Boy mah. Salam-salam kieu ieu mah. Ini budak saanya abah. Ingin. Ya Allah. Di Neng Erna pangenten Kang salam-salam ka keluarga. Terus. Biasa nyapa-nyapa. Mohon. Mangga. Anu narongton di Gartis TV, mangga Erna. Halo, orang Rancong, dapat TV ya. Habis Anda. Pokoknya salam kage keluarga besar di Rancong, keluarga besar di Jagabaya, oke rekan-rekan seniman, seniwati ke Bandung Selatan, umumnya sa Jawa Barat, salam-salam kage sadayana, sing sarehat, sing paranjang umur, pokoknya mangke kuabi di Isman, tong hilang, masih, Isman naon, ya Isman, si warang lebet kadir, ada di sini, mual, ari apa, pokoknya mas, sing lalebet ke abahnya. Biasa 25% enigma goreng tiga tukang kameramen wae ya marukana oh sami deh kita gitu, teh sami enigma terawasin nah jika na rada durur atau merenanya bahan barang ya cekap pangitan bah cekap aboy kumargi pangintan ya dina acara Sunda Musik ya. Betul, kumapa? Abah jalan-jalan bari ngahariring. Bes, bari ngantosan Mang Uje. Suge. Atau Uje, teh, Uje Prabu. Ujang Jeding, peranakan buah batu. Walah, eta singkatan Uje, teh. Be. Ya, mangga. Salam-salam. Salam-salam. Pokoknya buat semuanya ya hajah, Pak. Para seniman, seniwati yang ada di seluruh Indonesia, Pak. Semua sejauh barat, se-Indonesia. Se-Indonesia. Sukses selalu, sehat selalu. Jaya selalu, pokoknya banyak. Tidak lupa Pak. Apa? Salam buat orang tua Abuy dan keluarga Abuy di Jagabaya. Juga mertua Indah di Rencong. Rencong. Di Garut aja, di Garut. Ada, Garut. Kira-kira Abah, asa sami Jagabaya sareng Rencongnya. Haji gak namayan. Maraya, kerennya. Pak Ari, Pak. Mohon pangitan, Tia Abah Agung. Enak. Abuy, Pak. Mudah-mudahan pangitan sadayana kanggo nu nonton di acara Gardis TV ya Abang Awi Jegen sekali deui mudah-mudahan sing sararehat panjang yuswa sukses amin tanah kantan karirna mudah-mudahan doa ti Abah dijabah amin ya Allah amin ya Allah pokona mah ayo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sunda Musik Ngajamparing wow acara ieu dirojong ku aduh wargi-wargi sadayana Uje Prabu bade ngaturkeun nuhun ka Bang Agus Jamparing sareng rengrenganana oke alhamdulillah sareng Kang Abuy alhamdulillahnya parantos ngawakilan Uje Prabu dina program Sunda Musik Ngajamparing wow kumargi Uje Prabu teu tiasa gabung sareng Abah Agus nuju aya di suasana yang nuju jauh di mata dekat di hati wow wargi-wargi sadayana ngaturkeun nuhun anu partos mancu tabu gedung BG 77 ulahi lah tonton terus acara Sunda Musik Ngajamparing tiap dinten Sabtu sareng Minggon aya Abah Agus sareng Uje Prabu nya kukitu na Uje Prabu pamit iya tembang kata lapi lagu pemuka sekanggo wargi-wargi sadayana segmen ka tilo tapi segmen terakhirnya iya tembang na Brai Prum der Sunda Musik Ngajamparing jalan-jalan mapai baring hari ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampurasun dadah wow.